La takhriqu aswarul aqdar. Kahayang urang teh moal bisa ngabedah kana qadar Allah. Atuh ai kos kitu mah urang tuturkeun bae atuh qadar Allah. Ja kahayang tinggal kahayang, ai cak qadar mah henteu mah henteu bae. Urang henteu, ai cak qadar heueuh mah heueuh bae. Urang nuturkeun qadar yuk. Atuh eta nu bagus mah. Cara nuturkeun qadar ieu lah kudu boga guru. Nah, ieu nu hese ge dengan guruna. Oh, eueuh cenah meureun ge atuh aya. Satungtung dunia aya can kiamat guru torekat aya. Coba cenah pangneangankeun atuh guru torekatna. Guru torekat mah kadang-kadang babarengan jeung urang, kadang-kadang ngobrol jeung urang. Kok atuh teu nembongkeun jeung teu mere, atuh pun siana can siap. Encan siap kacangna geus aya, jagongna geus aya, dek dipelakeun. Ari encan digaru-garu acan mah deuk kumaha melakna. Kacangna geus aya, parena geus aya, sawahna can dipacul-pacul acan mah atuh deuk kumaha ditandurkeunana. Geus dideuleu heula kesiapan tanahna. Ieu nek dipelakan pare, woh lamun geus diwaluku, geus digaru, geus siap kakarak ditembongkeun ieu bibitna. Kieu cara melakna. Ieu dek melak kacang, mana tanahna tah? Ieu zikirna geus aya, nu deuk mere zikirna geus aya, lahanna nu can aya. Tah dibalikeun ke bakal tibalik sorangan urang. Sababikul himam la takhriqu aswarul aqdar. Jakabeh ge ku qadar Allah. Atuh urang teh moal bisa nabrak karena qadar Allah. Kahayang tinggal kahayang, ai bertentangan jeung qadar Allah, qadar Allah nu menang. Kajeun ku kumaha ge, urang hayang kawin jeung itu, cak qadar Allah henteu henteu bae. Urang embung kawin jeung itu, cak qadar Allah kawin mah kawin bae. Urang teh hayang sugih, cak qadar Allah susah-susah bae. Urang hayang susah, cak qadar Allah sugih-sugih bae. Oh, ai kitu mah atuh maningan ge urang pasrah kana qadar, eta lah nu dimaksud ku wali. Eta lah nu dimaksud ku hikam. Ngan deuk pasrah kana qadar Allah na kudu aya nu nungtun. Nah, ieu lah metodena. Nah, ieu kakarak secara global hungkul. Oh, jaheue nya kos kitu tinggal pasrah ka qadar. Geus lamun urang pasrah ka qadar mah nikmat bae. Nikmat ngeunaheun moal aya ngarasula ka Gusti Allah. Ngeunaheun jasa. Tiis kana hate. Urang kuari hirup datang ka dieu, di naon gitu ngaran urang sadar ieu nang papasena Allah datang ka dieu ieu. Tek geus beres. Tinggal urang kuari menuju ka hareup. Nu enggeus ka tukang teh ya, dosa malulu berarti. Lantaran urang teh ieu ku saki ieu ku salat, ku salat 5 waktu jeung naon gitu ngaranna rawatibna jeung wiridanana. Engke di mana urang diangkat dari pangkat solihin eta salat urang teh asa dosa. Eta urang salat urang eta asa dosa, diangkat jadi wali di pangkat solihin teh urang asa dosa. Urang teh nobatan keur jadi solihin ge ieu teh teu kaburu bae. Teu kaburu teh lain teu kaburu teh anggeus-anggeus ditobatan bae urang. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ngaji maca ieu mah kudu ngaji praktek, disebutna ngaji diri. Memeh ngaji diri urang nonton heula melalui pembacaan. Geus teu kaudag ku urang. Sakadar carita we ngan aya kieu engke. Resepna kana caritaan siddiqun ahli Allah aulia eta geus aya tetesan wali di awak. Jadi urang teh kasupkeun kana wali. Waduh, wah, mantak di akhir zaman mah aya wali ngeridit. Ya Allah karim. Wa adna nasib at-tasdiq wa taslim. Panghandapna bagian kewalian ngabenerkeun ka perjalanan wali jeung kawalina oge pasrah terhadap wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Muhammadiyah mah mun nyaritakeun wali ngejebian ka urang. Giliran bae kadesek-desek aya cek dina wali ja aya dina Al-Qur'an lagi. Coba pang nyontoan ke itu Pak Amin Rais. Ini Amin Rais teh wali. Jadi teu nyahoeun ka ukuran-ukuran wali-wali Allah. Hese jeung Muhammadiyah. Rada babarian keneh jeung kitu bangsa Syiah. Nyana mah kawali tupahan di sisi eta, di sisi lain berat di Syiah. Jadi urang teh ayeuna menyikapi golongan-golongan Islam nu ku Kangjeng Nabi dicaritakeun bakal sataftariku ummati, bakal peberencai umat kaula masing-masing engke datang ke 73 golongan kabeh ngajatakeun ahli sunnah wal jamaah. Nu aslina nu mana atuh ya Rasulullah? Nu asli mah nu ma ana aleh, nu akur jeung kula bae diakurkeun ku urang. Mantak maka silsilah besi teu akur jeung perjalanan-perjalanan silsilah nage engke dimusyawarahkeun besi aya silsilah gadungan besi ngaku atawa ngadenge doang. Nah, ieu ke bakal kanyahoan tina hasil daripada pagaweanana. Hasilna norekat bah ternyata horenganan haju kebeuli Mercy. Ih, norekat sih jadi kos gitu. Hasil norekat teh haju nyandung opat. Mantep, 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 mantep. Jadi hasil norekat teh ieu teh mengarah kana duniawi. Salah. Mantap ari ilmu nama di deuleu ilmu ti Tasikmalaya Bah Anom akur, ilmu ti Banten akur, ti Jawa Timur akur, nu teu akur teh cara meraktekeunana, ti mimiti cara merekna nu sambarangan. Mantap begitu norekat teh jadi teu wauh jeung dulur, barang norekat teu wauh jeung jelema, barang norekat teh ego leuwih tinggi. Oh, berarti ti mana ngamimitian deui norekat? Justru norekat mah ulah kajahoan ku batur, hatta pamajikan ge ulah nyaho urang norekat. Teu nyahoeun pamajikan urang teh kana pagawean-pagawean ibadah urang, cukup ibadahna ka Gusti Allah nu nganyahokeun Allah titik, geus bae sakitu. Geus di mata pamajikan urang bangun biasa bae gitu. Geus wayah noel noel, wayah ngagelang ngagelang. Teh giliran nu kos kitu nu mantep tah. Giliran anu urang pamajikan geus sare, anak geus sare, lekete urang kuda. Ulah gandeng-gandeng, ulah kanyahoan. Set urang ibadah sorangan. Mun sakamar teh mah jeung pamajikan, pamajikan nyahoan urang heeh. Ulah kena kanyahoan. Ieu mah bebeja ka pamajikan, neng kakak norekat neng. Entak sing hade nya nengnya kakak ye, ulah diganggu. Emang sanu ngaganggu? Ieu mah ulah ngaganggu ka kakak. Paling kakak nu ngaganggu ka neng. Aduh, ieu norekat teh kos kitu. Ya Allah, ya Rabb. Jadi diumumkeun, laju nyanana mere mere selembaran saha nu neuk ijazah tarekat. Je, kosorat undang bae disebar-sebar. Ieu mah ilmu na ruhani. Geus teu kudu make tulisan-tulisan ijazah tarekat mah, urusanna ruhani dari hati ke hati. Gitu atuh. Jadi engkena teh sejuk nikmat. Titah bener tanpa peduli ka makhluk jeung ka dunia. Ka Allah bae ngan moal bisa mun teu cara bersyariat heula. Pake ku urang syariatna dieusian ku thariqah menuju hakikat. Geus minahin kapanggih jeung budak akur, kapanggih jeung nini-nini akur, jeung aki-aki akur, jeung nu sugih akur, jeung nu susah akur, jeung rangda akur. Eta mah akur bae mamana jeung rangda mah. Tah, terus jadi urang teh biasa bae. Mun bisa, mun teu bisa ngasingkeun diri. Asa teu bisa hate teh ngolembar ku kitu mah. Mulai urang kholwah. Jadi kholwah teh kulantaran teu bisa hihijian jeung jelema satungtung bisa mah masalah mah enggak bae. Ternyata teu bisa. Hampir 90% ahli thariqah ngabejan moal bisa ngahiji jeung jelema urang pisah tina jelema. Oh kholwah tuh. Kholwah. Nah, ieu perjalanan ibadah menuju ridho Allah. Ngan ieu perjalanan khusus saha jelema na ieu nu kuateun kos kieu. Cek teori mah asa hese, tapi pan ieu mah urusanna panggupai Gusti Allah. Ka dieu yap cak Gusti Allah, batur mah teu bisaeun, nyana mah kok bisa, batur mah teu kuateun kok nyana mah kuat. Ih, atuh panu Allah digulak-gilekeunana ku Allah. Batur mah sare, nyana mah kerek, ya tuh masalah. Batur mah dahar sapiring, nyana mah dua piring. Khariqul adat eta, akur jeung kebobule eta. Tah, dibedakeun urang ku Gusti Allah. Kumaha ngamimitianana ieu anu kamari diceritakeun ku urang teh? Nomor kahiji mengenal heula. Sanggeusna mengenal, kemudian urang teh nyicipan. Sanggeusna nyicipan karasa ngeunak surbi, nginum lek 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 lek. Mun cara nginum, geus nginum kasebeuhan sakar mabok, geus sakar kakarak makom sohu ngaranna. Mun ibadah, mun dina minuman kos kitu, urang neuleuh heula minuman, urang keur dahaga, wih, ieu minuman beuh bangun amis amat dideuleu ku urang. Urang dahaga minumanana nya kadeuleu amis, nya tiis kadeuleuna, haju cuaca panas, aduh, Masya Allah, ngeunah amat. Cobaan asaan kurang seripit, ih, nya tiisnya amis, ah, teruskeun ah, lek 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 lek, ululu turab, hayang keneh nginum deh, lek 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 lek, hayang keneh nginum deh, ah, bungkiang sakar ngaranna. Ngarasakeun seubeuhna nginum makom ngaranna, makom teh cager geus dahaga geus henteu tiis karasana ka awak. Eta carita minuman. Kuari ibadah ka Gusti Allah, dimimitian urang ku mengenal Allah heula ti wujud kidam bako, terus ku urang ditafakuran, mengenal melalui tafakur. Pan urang teh mengenal Allah teh melalui syariat heula. Can kaharti cenah kiai mengenal Allah melalui syariat, ngaji, ngaji heula. Sanggeus ngaji, cobaan kuari, ceng bulan sia geus ngaji, geus nyaho kana haram jeung halal, insyaallah syariat. Wau berarti sia ka Allah wau melalui syariat. Coba, coba rek dicoba ku aing sia, coba, coba inon ya, inon ya. Ih, tambah bir. Ayo coba inum Gus ya. Embung kurang sia nu mantak embung haram. Wauheun ka Allah melalui syariat haram ni minuman. Wau tak ka Allah melalui syariat ngaranna. Embung nya nama haram, haram. Dibere ku urang awewe urang Lampung putih. Waduh, Masya Allah, Masya Allah. Haji bubuka di hareupeunna. Iya. Susuna mani neungtreut ya gitu. Apemna kadeuleun. Sep, pelan. Coba tah, nyana geus ridoeun jasa ka sia hayangeun. Nu mantak ridho lain hehe. Nyana teh ya irang da ditinggalkeun ku salakina geus 2 tahun. Jadi nyana hayang disodakohan, duit mah teu butuh, hayang sodakoh eta. Jadi ujang lamun daek nyarean nyana menang ganjaran lantaran sodakoh. Ih, keheula kon sodakoh kiamat kabalinger ieu mah. Sodakoh kos ieu nyana geus hayangeun jasa ieu. Jadi geus acep teh sodakoh kadinya, nyana mah duit mah teu butuh bogaeun, mobil mah teu butuh bogaeun, nyana mah segala rupa teu butuh dahareun, nyana mah butuh ge eta. Embung cek nyana. Kunaon emang? Itu haram zina mah, wala taqrabu zina innahu kana fahisyah wa sa'a sabila. Wau ka Allah melalui syariat. Dur salat lohor, gegeraan bae nyana neangan samping. Sajadah dan dek mana sia? Salat. Emi. Dek naon tuh? Ah, kadenge surah azan. Wau berarti ka Allah syariat. Ketika tak si hayang motor, hayang. Boga duit, henteu, ieu motor ieu. Teu boga duit, kredit ku sia. DP na sabaraha? 3 juta, ngan bogana 1 juta. Geus, pokona mah bayarkeun 2 juta geus sia nginjem ka aing. Blon teh coba. Jadi dua, kredit motor hiji, kredit bayar hiji, tah nu 2 juta na. Jadi dua. Daek sia, geus teh teu nanaon, teu pati wauh tah ka Allah tah. Dina bab kredit nyana can wauheun ka Allah. Syariatna can anggeus moal jadi wali. Syariatna ge can anggeus teh. Can anggeus kulo kordin jaronapan pawaribat eta teh can kapake ku manehanana. Sia boga duit henteu, aju deuk usaha teu boga duit, daek sia nginjem, daek diinjeman mah. Ai aya mah nu nginjeman, ye di aing aya cek Ki Umar teh ngan kieu. Di mana-mana sia nginjem 1 juta, ke di mana-mana sabulan kudu mayarna 1.100.000, daek sia. Geus eueuh masalah, can wauheun ka Allah. Can wauheun ka Allah, can make kana kullu qadin jaranapan tah eta teh wau ka Allah melalui syariat. Dina ieu mah wau, dina ieu henteu, dina ieu wau, dina ieu henteu. Eta kos kitu aclek-aclean kos kitu moal bisa jadi wali, moal. Jadi solihin ge moal bisa kecuali diganti ngaran Muhammad Solihin. Teu bisa. Tah. Mulai kuari kenal ke Gusti Allah. Sok aya jalur khusus dilatih lantaran Maradona ge hebat main bola na lantaran dilatih. Mike Tyson teh hebat tinjuanana aya pelatihna. Aya pelatihna teh dan lain-lain sebagainya. Urang ge ibadah make jalur khusus dilatih. Cara na kumaha hudangna, hudang silana, leungeunna, zikirna. Sanggeus teh mengenal wujud kidam bako. Oh, dicaritakeun makomna ieu nya aya 7 ieu makom teh. Pos ngaranna aya 9 gitu makom teh, aya 9. Ah sok mulaian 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 mulaian. Jasa etik sebenarnya mah ulah aya di jero hate dunia, ulah aya di jero hate makhluk, ulah aya di jero hate nafsu, ulah aya di jero hate setan. Jadi hiji be Allah tah deuk ngaleungitkeun eta perjalananana melalui suluk ngaranna. Yo, carana hiji zikir, kadua tafakur, nomor katilu khidmah. Zikir urang ka Gusti Allah, kemudian tafakur ka Gusti Allah. Jadi nyaritakeun dina hate teh merenung kana keagungan-keagungan ti mimiti keagungan makhluk-makhluk Allah menuju ka Allah. Bersilsilah urang teh jeung khidmat ka guru kumaha cak guru, ulah-ulah keur bener keur salah lagi lakonan bae. Sebab ieu guru teh neuk ngaluluhkeun nafsu urang. Coba lagi tentang guru torekat mah kajian teuing salah, kajian teuing salah. Tapi lamun urang teu norekat salah ulah. Tapi lamun urang norekat, urangna norekat ka manehanana tah. Haju salah urang diinstruksikan kudu terus bae. Kajian teuing salah. Sebab teu dimaksud etana, nu dimaksud ieu nafsuna neuk dileungiteun. Geus tah rahasia guru tah mah kos kitu mah teu meunang dituturkeun ku urang, teu meunang dituturkeun nyana bae tah mah rahasia jeung guru. Batur nuturkeun ulah. Ulah. Urang nuturkeun guru diajak ngariung wani keneh. Urang nuturkeun guru diajak salat wani keneh. Urang nuturkeun guru diajak zikir wani keneh. Urang nuturkeun guru diajak tahajud siap. Urang nuturkeun guru diajak puasa siap jasa. Balikan deui ku ari. Urang diajak ku guru dititah dahar bareng jeung nyana, wow, leuwih ti siap tah mah. Leuwih ti siap. Diajak zarah siap jasa. Siap tah mah kos kitu mah. Ku ari urang gitu nuturkeun guru dititah kitu sedekah siap keneh. Siap keneh demi keunggulan kitu pangkat siap keneh. Nah, ku ari cak guru teh kieu tuturkeun aing. Hayo. Pas waktu salat, waktu zuhur teu salat guru. Asar teu salat. Bingung murid. Je, kumaha nya ieu nya? Guru geus teu salat. Ulah loba ngomong sia, segala mikiran salat segala naon. Tuturkeun aing. Ieu si aing nuturkeun bener apa henteu? Ulah loba ngomong sia bener tah henteu aing tuturkeun. Maghrib geus teu salat. Asar geus teu salat. Urang nu biasa salat titah nuturkeun guru teu salat teu kuat urang. Dipisahan bae can kuat urang jeung guru. Can kuat. Memang kos kitu perjalanan kawalian. Maknya cenah aya nu teu salat lain maksud teu salat datang ka mana ieu luluhna. Geus kos kitu bae teh urusan tarekat aneh, aneh bae geus. Aju dituturkeun ku batur atuh ulah tambah urusan nyana jeung guru. Hese atuh hese nu mantak saha nu bisa. Ja hese nuturkeun guru mah kos kararitu teh. Nu mantak ulah nuturkeun lamun teu dititah. Eta mah kan dititah. Kuari nuturkeun bae. Cek guru ulah nuturkeun aing mah sia bae henteu kula mah deuk nuturkeun bae. Ulah. Ulah. Siapa siapa heula aing aing. Tah nu tadi mah dititah kudu nurut bae. Kuari mah teu dititah deuk nuturkeun bae atuh ulah. Nalika naik ka gunung ulah sia mah nuturkeun bae. Nalika ngojay jakula ge bisa ieu nutur cek ulah. Bisa naik ka gunung bisa, ka leuweung bisa, ya ngojay bisa, pelebah ka seuneu. Ayo sia aing tuturkeun bae mah. Guruna ka seuneu, tuturkeun aing. Tuturkeun ku sia. Titah ulah ge terus bae. Lah terus bae tuturkeun tutu. Tutu. Tah eta teu meunang tah. Ketika ulah cak guru atuh ulah bae. Ketika nuturkeun nuturkeun kajeun teuing salah. Teu dimaksud salahna guru teh dek ngopenan nafsuna. Dek ngopenan lelembutan-lelembutanana supaya urang bisa ngobrol jeung Gusti Allah. Urang mah pan ngobrol teh jeung nafsu, pan aya ahli tarekat mah ngobrol jeung Gusti Allah per detik per detikna. Cek Gusti Allah lempang, cek Gusti Allah salat, takbir. Si ada eta pikiran, ulah ka dieu ka ditu, sia teh keur dibimbing ku aing, cek Gusti Allah. Eueuh deui pembimbing nupang sagalana mah aing. Lurak lirik ulah lurak lirik sia mah keur dibimbing ku aing. Aya nu liwat ulah sok meuli bujur, nah kalau ngagitek na di deuleu. Keur salat sih mah ngagitek. Waduh. Cek pikiran orang kos Inul bae batal sia. Geus datang ka Inul lain usul ilallah, usul ila Inul. Dibimbing urang teh titah kos kitu tah. Moal bisa teh kos kitu mun teu zikir jeung tafakur jeung hikmat ka guru moal we kajian kumaha ge. Tah eta teh keur carita metode, keur carita metode. Ari anu dicokot mah ku Gusti Allah. Langsung ditarik ku Gusti Allah. Nah, murad ngaranna henteu ngaji deui, henteu suluk deui, ujug-ujug boga keistimewaan kadeuleu ku urang hajunya nana ge ibadahna pohara jasa dimurad mah kos Ki Fudail bin Iyad atau dimurad ti leueutikna keneh. Atau dimurad mah urusan Allah tah mah ku Allah nek dimurad kos nabi atau ti leueutik keneh dibimbing masum ieu ge dek dimurad ku Gusti. Jadi aya nu dimurad, aya murid melalui suluk ngaji heula sanggeus ngaji dinyayankeun diberes sinar ilahi ku Gusti Allah di hatena. Nah ieu lolobana mah kos kieu nu meunang ngaijazahkeun ka baturna murid, nu murad mah teu bisa. Sebab teu boga silsilah meunang ti sahanya. Praktekna ka murid kudu kieu kudu kieu teu bisaeun. Teu bisaeun tah mah ngaranna laduni langsung ti Gusti Allah. Nu bisa ngaijazahkeun mah nu puguh belajarna alif ba ta sa jim kakarak ulah kitu kieu ulah kitu kieu. Engke geus berangkat mah masing-masing atuh mangga bae. Mantak aya murid ngelehkeun guru. Dina thoriqoh ge sarua. Aya murid mah ieu teh ngan sakadar sakitu pangkatna, misalna ngan pangkat walina, wali teh ngan sakadar walina kitu nu jaba. Ai ieu mah pangkatna kok jadi muhtar. Muhtar mah pan wali muhtar mah ngan tilu. Saumur hirup dunia ngan tilu, pae hiji tambahan, pae hiji tambahan. Aya imam mani ngan dua. Aya autad ngan opat. Imam Syafi'i diangkat jadi wali autad. Kutub dina autad. Tah eta teh ngelehkeun guruna. Tuan Syekh Abdul Qadir tuh ngelehkeun guruna sarua bae. Tah naik bahkan guruna ge geus caritakeun bahwa murid kula anu bakal jadi kutubul aulia mah kula ge aya di handapeun nyana. Tah eta tergantung dah. Nah ieu nu bisa ngaijazahkeun teh anu belajar, dibimbing, dibimbing, dibimbing. Nah kabelah itu udah cerdas lempang sorangan. Ka timi ti mana ngamimitianana. Nah ieu nu rek caritakeun tadi dahaga urang hayang usul ilallah parabotna geus aya elmuna kuari urang berangkat ninggalkeun dunia jeung makhluk menuju usul ilallah ku cara zikir jeung tafakur hikmat kanu jadi guru sesuai jeung aturan anak berangkatlah. Nah terus di dieu yuqalu al ahwalu mawahibu, diucapkeun ari ahwal mah pamere, wal maqamatu makasib, ai maqamat maqam eta adalah diusaha, wa kasbuha huwa taqaddumul ahwal alaiha ka'annaha nataijuha, ngasabna kana maqam eta adalah diheulaan ku ahwal ka'annaha nataijuha, seakan-akan natijah daripada awal eta adalah maqam. Wa qaulul ahwal mawahib yakni ba'da taharuk fi jalbiha kos kumaha ka khalqil awaid, batur ti peuting sare ieu mah hudang kharqul adat ngaranna. Kemudian kitu batur dahar ieu mah henteu, eta ngaranna kharqul adat. Batur manginum nya mah henteu, batur beuh nu ngaroko ieu mah ngaroko kharqul adat ngaranna. Batur mah teu ngopi nya ngopi kharqul adat eta kabawa ku juri eta nu kos. Batur mah keur ngaji eueuh nu nundutan nya nama nundutan khariqun lil adat sarua bae eta ge kabawa ku setan eta. Tah Tah ieu kharqul lil adat ye. Jadi adat-adat kebiasaan manusia, kebiasaan makhluk ditinggalkeun ku urang. Eta teh hese, kumaha ngamimitiana. Nah, lamun urang eueuh guruan hese. Mantak makelah guru, cing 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 coba kumaha kieu. Ya guru beat ngaranna. Wari hiji awas jauhan kabair. Mangga. Nyaho sia ka kabair? Nyaho. Besi kurang nyaho ditulis mantak Mama Bakri nulis heula kabair, padahal mah geus loba dina kitab-kitab kabair, tapi lantaran ieu endek dimuridkeun ieu kabair dage ditulis ku Mama Bakri sempur dina kitab torekatna nulisan heula nya na kabair teh hiji 2 3 4 5 6 7 8 9 10 40 kabair. Asana jah teu 40 wae dina fikih mah, pan ieu mah thariqah. Kabair teh ditambah. Ai urang eueuh guruan mah hese. Tapi lamun aya guruan jadi nyaho, sing hade ieu kabair nya ieu. Nya, sing hade. Tah ieu sia kudu dijauhan ieu kabair. Dibaca ku muridna, bo kabair teh urang mah nu nyaho teh mabok, zina, maling, judi, maehan, eta kabair anu geus jelas tah. Kos kararitu gorenganan aya 40 dina torekat mah kabair teh. Pandek usul ka Allah. Beres. Nah ieu nu sogoirna ieu, ieu nu sogoirna ieu. Leuwih loba sogoir. Geus tinggalkeun ku sia nu kabair, tinggalkeun nu sogoir. Urang nuturkeun eta bakal khariqun lil adat. Naon sababna? Sebab beda jeung kitab fikih. Ku eta bae ge geus beda urang bakalna. Geus beda bakalna tah. Ku eta bae ge heulana encan naek ka ditu. Lantaran naon? Lantaran puguh jalurna. Batur bae nyebutkeun kabair teh nu tadi teh ya. Ieu mah macem-macem kabair. Sogoir teh macem-macem. Geus urang bakal beda jasa jeung batur dina tingkah-tingkah urang. Padahal urang teh can sakumaha kakarak ge datang ka sogoir jeung kabair, kabair jeung sogoir lantaran make doktrin kabair jeung sogoir tas sakieu kabair, tas sakieu sogoir. Ku ngalaksanakeun eta bage urang geus kadeuleu beda ge bakalna jeung batur. Geus bakal beda, dahar mah dahar bae, tapi daharna ukuranana ukuran jang salat bae. Mun urang ngalaksanakeun berarti mun urang ngalaksanakeun urang tepat, mun urang teu ngalaksanakeun eta dosa. Dina ilmu tarekat mah leuwih ti kabutuhan dosa. Terus kabelah dina waro. Wa tudakikul waro, anjeun kudu nganya-nya kana apik. Sok timbulkeun di diri maneh apik. Apik awas, mimiti dahareun kudu apik, inumeun kudu apik, awas, awas kudu apik. Cak guru dina kitabna dibere keapikan urang teh ieu ieu ieu. Awas kudu apik nya sing ade. Ba bogana kendaraan, bogana baju dan lain sebagainya kudu nyaho kokocoranana diapik-apik. Urang bakal khariqun lil adat. Ku geus sakitu bae ge nuturkeun metode eta bae ge bakalna geus khariqun lil adat urang. Geus kabairna dijauhan, sogoirna dijauhan, warokna kurang ditimbulkeun kuari kurang. Mulai yakin aya ka Gusti Allah, pasrah ka Gusti Allah, taslim jasa ka Gusti Allah. Geus aya sorangan bakal timbul. Lantaran kabairna nu tadi geus ditauhan, jauhan sogoirna geus, kemudian warokna kurang geus ditimbulkeun kuari kurang. Urang mah pasrah ka Gusti Allah teh geus aya nyai-nyayan sorangan bakal. Bakal nyai-nyayan sorangan otomatis, otomatis bakal aya ngeunaheun hampa make metode ngaranna. Make metode. Nah, kuari geus eta mah urusanana kos kararitu. Nah, kuari mulai mata jeung ceuli dika Allahkeun. Ulah aya nanaon di jero hate kunu tadi geus dilaksanakeun urang geus bisa. Kos belajar nulis hayang bagus urang nulis atuh henteu ujung teu nuturkeun tulisan teu henteu make metode digentur mah ieu nyieun alif, cara nyieun alif kos kieu ieu urang dipagahan nyieun alifna kieu ieu nyekel kalamna kieu penana nyokotna kieu ieu tet nyieun alif nya ba kieu ieu dideleukeun urang deuleu ieu tah nyieun ba kos kieu cet cet tak kos kieu terus ain ogin pak dideleukeun teu meunang teu neuleukeun kieu ieu carana lamun nyieun ain kieu set tuh eureun ka dieu puterkeun ieu kabuter-muterkeun kalamna kudu dideleukeun ku urang awas bisi salah puterkeun set puter ka dieu puter tet. tek aya tipis kadal tipis kadal. Nyeun zal kieu ye tek. Tah, sok eta bae heula. Teu meunang urang tulas tulis nu lain. Nulis eta bae alif kudu akur meunang ti guru. Carana kieu cara lamun urang teu daek akur bae bebe jaka guru. Kok alif kula mah teu akur bae ye bengkok. Nu teu bagus bengkok mah. Oh, balikan deui kieu ye carana tek set tek set. Nah, nyeun alif sok. Oh heeh. Ba, kok teu akur jeung guru? Ba diakurkeun. Bebeja urang ka guru. Lamun can akur, mun geus akur sok urang laksanakeun. Laksanakeun kurang nyeun alif teu meunang wakan nulis nu sejen-sejen eta bae heulana. Geus rada akur-akur bebeja ka guru. Coba hasilna alif ba ta na kabeh geus akur ye rada akur naik dibere ngan sakadar saetik bismillah we. Bismillah engke bakalna mencakup kana kabeh bisa bismillah akur jeung bismillah guru bakal akur. Ieu keur carita nulis eta bae heula akurkeun cara narikna ti mimiti alif ba na terus datang ka beres geus bae urang setor ka guru sok guru nulis naon bae ge bakalna katurutan ku maneh nulis sok dek nulis naon eta kakarak hiji engke kakana kripi kana dewani dan lain sebagainya dibere ke ku guru akur urang. Jadi make metode cara henteu kudu nurutan hiji-hiji cara di sakola teu kudu. Mun make guru mah alif ba na bae engke jeung ripi ieu dewani ieu terus kabeh khot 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 teh ku guru dibere rumus tak jadi bisa sorangan kayak kaditu. Nah ieu ibadah ge sarua ku guru dibere rumus bae ieu kabairna ieu tinggalkeun sogoirna ieu kieu cara warokna ieu kos kieu warokna tah engke maneh hudang ti peuting mandi hudang ti peuting kabeh mandi wudu carana kumaha deuk mandi teh ya urang perasaan mayit dibere ku nyana bukuna tak kumaha mah bakri bahwa urang teh mayit kemudian urang dipandian terus dibersihan urang teh mayit perasaan teh mayit mayit bae geus kudu boga perasaan bahwa urang teh keur dipandian mayit beres mayit wudu beres urang boga perasaan mayit bae terus beres terus urang teh make baju urang teh keur dibungkus mantak lu bagus mah nu putih abeh jadi mayit beneran terus perasaan mayit alah geus teu daya teu upaya ai mayit kumaha ai mayit mah didiukeun diuk dikedengkeun kedeng ngedeng digigirkeun gigir dinangkarakeun nangkarak. Nah ieu mayit ngaranna urang teh ti mimiti mandi wudu kudu boga perasaan mayit. Nah geus beres urang nangtung ieu teh mayit geus atuh aya anu ngarobah-robah sa Allah urang teh keur dirobah-robah ku Allah tuh ku Allah dirobahkeun anak. Allahu Akbar satungtung urang boga perasaan urang encan jadi kudu leungit perasaan urang urang teh kudu perasaan teh ku Allah ditakbirkeun ku Allah disidakepkeun ku Allah dirukukeun ku Allah disujudkeun ku Allah atuh hese nu mantak hese ge jadi wali micin perasaan diri bahwa diri eueuh nu aya Allah jadi ku Allah bae geus tah sebab naon atuh cak atau ilah ge sawabiqul himam la takhriqu aswarul aqdar geus dibeja geus dibere beja ku Syekh atau ilah di awalna dina hikam sawabiqul himam himah urang tujuan urang kahayang urang maksud urang anu menggebu lir teu beda jeung kuda sander sok gerak la takhriqu aswarul aqdar moal bisa ngebedah kana tabir-tabir kodrat iradat Allah papasen Allah. Sok urang kahayang kawin jeung si eta cak kudrat Allah ditakdirkeun moal jadi pamajikan urang pasti moal bae sejuta kali kahayang kawin jeung eta eueuh qadar Allah ti dituna tetep bae mun itu teu paeh urang nu paeh atawa direbut batur karena teu jadi bae geus teu jadi sadiakeun modal dek dagang urang ka ditu hibah urang hayang dagang sanggeus dagang hayang kitu untung tapi dina kodarna bakal rugi bejejes sajuta kali modal ratusan puluhan miliaran juta eueuh kodar bakal untung mah rugi bae. Ci sawabiqul himam la takhriqu moal bisa tah eta teh dibuktikeun ku perasaan nu mantak ngaji hikam mah kudu dibalikeun macana cak guru teu kaharti guru bebeja maca hikam mah mun can dibalikeun can bisa lamun masih keneh kos kieu keneh bae lah tambah bebak lalagan maca hikam mah kudu dibalikeun. Sugan teh mah dibalikeun macana, dibalikeun perasaan. Lamun urang can tibalik perasaan, can tibalik perasaan lain wali. Ragap bae diri urang, urang mah kieu, aya Allah, aya, aya. Naon dalilna? Aya dadamelanana, syariat keneh. Kudu kumaha tuh? Aya aing, ieu aing aya ieu kuari ieu. Tina eueuh kana aya. Tah eta teh dalil ayana Allah. Ulah Allah aya dalilna aya aing. Atuh leutik amat ayana Allah didalilan ku urang. Pan ai dalil mah tunjang. Ai tunjang mah atuh kudu teger. Ari ieu Allah mah nu maha sagala-gala didalilan ku urang. Tibalik tuh, geus mulai ji heueuh oge nya. Ngan sia ulah waka kadinya heulanan ieu mah keur carita. Ieu mah keur carita, ieu mah keur dongeng. Sia mah sia bae heulanan. Ente bae heulanan mun ngaji tauhid da. Wujud artina aya. Nya, aya Allah dadamelana aya, da Allah aya, dalil aya dadamelanana. Dadamelan teh jadi dalil Allah, sedangkan cak ilmu mantek dalil teh hujah teh tunjang. Allah teh maha sagala-galana ditunjang kudu eueuh teu kaharti cek saya ilah. Manya aing mah tunjangna lemah amat. Kudu kumaha tuh urang aya ti eueuh ka aya. Tah didalilan ku ayana Allah tibalik tamun hikam geus maca hikam tibalik meunang ngaijazahkeun ka batur. Heulanan. Jadi lo can tibalik can bisa. Nah ieu urang ditungtun ku guru. Ieu kabairna tinggalkeun, ieu sogoirna tinggalkeun, warokna tarik, pasrahna ka Gusti Allah. Lamun urang geus pasrah jasa, engke ge bakalna urang kos lalayangan. Moal lalayangan, lalayangan dibetot turun. Sanggeus dibetot turun, det. Naon garang-garana digitukeun teh? Diulur. Tuh, ayo osok masih yang ngadulang layangan penyaho. Dasar tukang ngadulang layangan kabeh urang. Ulur. Tarik kemat, cet. Eureungeun, kemat kakalerkeun. Nyet. Urang kos lang layangan dioper-oper ku nu mentangna. Urang ge awak teh kos lang layangan bae dipentang ku Gusti Allah, lempang sia, diuk sia, kicep sia, dengekeun ku sia, sok sia. Geus tah eta teh hese hayang datang ka perasaan bahwa urang teh ya aya dina tungtung curug Allah cek ngomong sompral nama. Tak ndek datang kadinya, mun geus datang kadinya wali ngaranna. Mantak baca hikamna dibalikeun. Sawabikul himam la takhriku aswarul aqdar. Kahayang urang teh moal bisa ngabedah kana qadar Allah. Atuh ai kos kitu mah urang tuturkeun bae atuh qadar Allah. Ja kahayang tinggal kahayang ai cak qadar mah henteu bae. Urang henteu ai cak qadar heueuh mah heueuh bae. Urang nuturkeun qadar yuk. Atuh eta nu bagus mah. Cara nuturkeun qadar ieu lah kudu boga guru. Nah ieu nu hese ge dengan guruna. Oh eueuh cenah meureun ge atuh aya. Satungtung dunia aya can kiamat guru torekat aya. Coba cenah pangneangankeun atuh guru torekatna. Guru torekat mah kadang-kadang babarengan jeung urang, kadang-kadang ngobrol jeung urang. Kok atuh teu nembongkeun jeung teu mere atuh pun siana can siap. Encan siap kacangna geus aya, jagongna geus aya deuk dipelakeun. Ari encan digaru-garu acan mah deuk kumaha melakna. Kacangna geus aya, parena geus aya, sawahna can dipacul-pacul acan mah atuh deuk kumaha ditandurkeunana. Geus dideuleu heula kesiapan tanahna. Ieu nek dipelakan pare, woh lamun geus diwaluku, geus digaru, geus siap kakarak ditembongkeun ieu bibitna. Kieu cara melakna. Ieu deuk melak kacang, mana tanahna tah? Ieu zikirna geus aya, nu deuk mere zikirna geus aya, lahanna nu can aya. Tah dibalikeun ke bakal tibalik sorangan urang. Sababikul himam la takhriku aswarul aqdar. Jakabeh ge ku qadar Allah. Atuh urang teh moal bisa nabrak karena qadar Allah. Kahayang tinggal kahayang, ai bertentangan jeung qadar Allah, qadar Allah nu menang. Kajeun ku kumaha ge, urang hayang kawin jeung itu, cak qadar Allah henteu henteu bae. Urang embung kawin jeung itu, cak qadar Allah kawin mah kawin bae. Urang teh hayang sugih, cak qadar Allah susah-susah bae. Urang hayang susah, cak qadar Allah sugih-sugih bae. Oh ai kitu mah atuh maningan ge urang pasrah kana qadar, eta lah nu dimaksud ku wali. Eta lah nu dimaksud ku hikam. Ngan deuk pasrah kana qadar Allah na kudu aya nu nungtun. Nah ieu lah metodena. Nah, ieu kakarak secara global hungkul. Oh jaheueuh nya kos kitu tinggal pasrah ka qadar. Geus lamun urang pasrah ka qadar mah nikmat bae. Nikmat ngeunaheun moal aya ngarasulak ka Gusti Allah. Ngeunaheun jasa. Tiis kana hate. Urang kuari hirup datang ka dieu, di naon gitu ngaran, urang sadar ieu nang papasena Allah datang ka dieu ieu. Teh geus beres. Tinggal urang kuari menuju ka hareup. Nu enggeus ka tukang teh ya, dosa malulu berarti. Lantaran urang teh ieu ku sakieu ieu ku salat lima waktu jeung naon gitu ngaranna rawatibna jeung wiridanana. Engke di mana urang diangkat dari pangkat solihin, eta salat urang teh asa dosa. Eta urang salat urang eta asa dosa. Diangkat jadi wali di pangkat solihin teh urang asa dosa. Urang teh eta nobatan keur jadi solihin ge ieu teh teu kaburu bae. Teu kaburu teh lain teu kaburu teh anggeus-anggeus ditobatan bae urang. Teh eta kos kitu, jadi lain nobatan itu, lain nobatan kabair sawae, nobatan urang di pangkat solihin ge ieu teh teu anggeus-anggeus, istighfar deui, istighfar deui, istighfar deui, istighfar. Tah, jadi kuari mah hayang tunduk kana qadar Allah. Nah, ieu bakal timbul khawarik khawarik tidinya timbul sorangan wa kaunul ahwal mawahib yakni ba'da taharruk jalbiha kataharrukil awaid wa huduri hal zikri, hadir jeung riungan zikir. Lain riungan zikir cara urang, lain, khusus ahli-ahli beat. Ahli-ahli beat eta babarengan, mungkin unggal poe, mungkin seminggu sekali, mungkin sebulan sekali aya perkumpulan disebut halqoh, riungan zikir. Itu bebas, khusus bae jang ningkatkeun jeung guruna. Engke guruna mere cara la ilaha illallah ke kanyahoan salah ye, salah ta zikirna, salah gidegna, make gideg heula, make gideg heula, make napas heula. Ke geus beres naik, engke geus beres naik, geus beres naik, engke kanyahoan nu salah, ke kanyahoan nu bener. Engke geus jadi nama teu kudu gudag gideg, geus jadi nama jang geus perasaan urang teh aya di lautan ilmu Allah, urang aya perasaan aya di lautan basor Allah, urang teh aya di lautan sama Allah. Hasil tapakur urang, urang teh geus tikelekep dina ilmu Allah. Geus bae urang keur kuku bage babarengan jeung Allah bae, di masjid asa jeung Allah, di majlis asa jeung Allah, di musala asa jeung Allah, atuh di kota asa jeung Allah, di leuweung asa jeung Allah. Nu matak nya mah teu kahalangan ku rame, teu kahalangan ku nanaon. Sanajan di nu rame Allah bae hate teh, nu rame-rame teu kadeuleu ku nyana. Sanajan kadeuleu eta teh dianggap ku nyana hiji we Allah bae. Teu kakarak secara global bang heulanan. Tah nek jadi wali teh kahorkil awaid wa huduri halqi zikri wasima jeung ngadenge mata parugil batin ke anjuran-anjuran Gus guru, bari batin urang kosong nanaon, hanya ngadengekeun we ti guru sehingga urang bisa meraktekeun naon hasil ti guru. Kosongkeun minal alaik, tina alaqo alaqo, tina dunia, tina makhluk, tina nafsu, tina setan. Urang ngomong kitu ku hese amat, ku cara metode nu tadi bakal eueuh sorangan. Urang kuari kita ulah resep karena dunia moal bisa kajen ku kumaha ge dipaksakeun ge moal bisa, lantaran urangna encan berangkat. Ketika urang geus berangkat, nah ku ninggalkeun ieu, ninggalkeun ieu, ninggalkeun ieu, resep dunia eueuh sorangan, eueuh sorangan. Komo lamun urang geus dibere ku Gusti Allah kalazatan zauk, ngeunah horenganan zikir teh, ngeunah horenganan salat teh, geus pohoan bae kana dunia. Dibere ngeunaheun salat teh, Allahu akbar, hese nyaritakeunana ngeunah eta lantaran naon, ka sisi ka gigir ka luhur ka hareup Allah. Sedengkeun urang teh nang nyieun Allah, urang bebarengan jeung nu nyieun, engke bakal balik ku ka Allah, bakal ditanya ku Gusti Allah. Urangna kuari geus deket jeung Allah, nikmat amat. Naon hartina jahe eueuh nanaonan, naon hartina gadis Lampung eueuh nanaonan, nu aya mah ribut malulu eueuh nanaonan, naon hartina baby band, naon hartina pabrik dibandingkeun pancak Gusti Allah. Sia jeung boga sia panu aing, sia jeung nu milik ku sia panu aing, ai siana kuari jeung geus deket jeung aing, teu nganggap urang kana naon nu aya. Nah ieu lah sakadar metode cara heula, geus urang ulah sosolonongan. Kuari mah urang keur syariat nyareat bae, ngan urang sabisa-bisa naon anu sok dibacakeun ku guru, dipraktekeun, urang tuturkeun, ulah ria sabisa-bisa urang, ulah ujub sabisa-bisa urang, jeung adab-adabanana sabisa-bisa urang. Eta ge sarua bae kos kitu ge, ngan encan make bimbingan khusus doang. Ai ai dina zahir mah bakal akur jeung bakal ngeunaheun sarua salat ge, ngan ngeunahna ngeunah biasa bae, encan ngeunah nu sakumaha, moal ngeunah nu sakumaha dibimbing ku guru. Ngeunah mah ngeunah. Tadi coba ge nu tadi urang usolli sejak kaula salat fardu zuhur 4 rakaat, capek teh salat kos kitu teh. Lain lalagan capek bae, sok tinggalkeun geura. Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung, bakal hampang. Bakal hampang. Allahu Akbar. Ih, ngeunaheun. Salat ti peuting teh sababaraha rakaat, ieu mah lain lalagaan, ulama wani sumpah. Lamun urang make Allahu Akbar, menang opat, menang genep ge capek. Tapi orang, lah Allah mah nyahoeun ya. Urang nu mantak hudang ge dihudangkeun ku Gusti Allah nangtung tengah peuting. Ieu teh pan nyahona urang tahajud teh Gusti Allah atau Allah teh nyahoeun memeh urang dijieun ge nyahoeun geus Allahu Akbar hampang. Bakalan ngeunaheun. Tepatnya dijerokeun teh nya besi urang pindah ulah urang mah makom salat syarat bae makom teh ke lamun geus beat mulai teh kitu sorangan oh ja heueuh gerak urang ternyata digerakkeun ku Gusti Allah horenganan je atuh hirupna ge nang pamere Allah geus datang ka ajal mah dicabut ku Allah atuh kunaon atuh urang metak sorangan nu mantak ulah metak sorangan arih gapsaka minat tadbir senangkeun diri maneh tina uras-urus dunia pamaqoma bihi ghairuka angka la takum bihi li nafsik. Di mana-mana urusan dunia aya nu ngurus Allah ulah sok milu-milu ngurus siapa siapa ibadah ka Gusti Allah dunia aya nu ngurus urang mah lain ari ibadah nu dititah ku Allah henteu ari dunia nu diurus ku Allah ku urang diurus ai sia ikut campur urusan aing cek Allah bloon amat balikeun ku urang eta mah makom syariat lamun dimakomkeun makom hakikat teu meunang urang urang urusan dunia turun pangkat urang turun urang aya sir bae hayang kana dunia turun pangkat kunaon dipake ka hayang jatah mah urusan aing anu diudag-udag ge ku aing teu dibere mah henteu bae cak Gusti Allah anu henteu diudag-udag ge ku aing dibere mah dibere bae yakinkeun urusan aing teh mah siapa siapa bae madep ka aing bisa araredan ieu lamun diteruskeun bisa araredan datang ka imah ieu ka pamajikan warung urusan tah kunaon geus kumaha Allah bae mah. Badak diselang-selang gak ieu bahaya ngaji hikam mah bahaya ngaji ieu bahaya badak diselang-selang ieu mah asalnya nyaho bae heula engke lamun praktek mah kitu sorangan urang geus isuk-isuk sorangan urang lamun diuk bae neuleuh jelema hilir mudik ya Allah ya Rabbi salamet ta moal teh si jelema ngudag-gudag nu ka pabrik nu ka pasar pan geus diurus ku Allah kok make diudag-udag asana cilaka komo lamun teu make aturan syariat aya maling teh aya korupsi teh duh cilaka jasa eta teh napakuran eta bae ge waduh teu mahi bari diuk ibadah nu panggede-gede tapakur saatin afdalu woh beung sabaraha tah tanyakeun Habib Rojak ge nu mantak Habib Rojak mah tilok salatnya nama tapakur bae bari ngaroko nya nama siet siet beak rokok meuli deui nya nama ajeuna mah salat henteu tapakur henteu geus di luar dugaan geus kadinya mah geus hese bae iwal tinu ngalaksanakeun nu nya engke kanyahoan si itu norekat sebenarnya mah si itu norekat teu kudu bebeja kanyahoan naon tina langkah-langkah pagawean jeung tingkah bakal kanyahoan sorang nyambung kenanya di mana menang sana datang kitu bae atuh kula tak bae ka Bandung begitu ka Bandung atuh pan santri loba jasa kunaon tuh dipanggil di mana kenging sanad dih nyahoeun ti mana teu nyahoeun terus dibawa ku nyana ka Bandung naik mobil ke ditanya deui ti mana encan buka rahasia di mana kenging sanad ujang sakali encan dua kali encan tilu kali nyana keukeuh nah ti mana oh abdi kenging ti abah emang saha abah oh kanyahoan ku nyana padahal salat bareng jeung batur naon bareng jeung batur sagala rupa bareng malah mah batur mah leuwih hararebat kula mah biasa-biasa bae kanyahoan jakuari ge sanajan kuari kanyahoan nu boga sanad jeung nu henteu mah sarua jeung nu keur cicintaan jeung henteu atuh kanyahoan culak-cileuk bae neuleuan jam bae boga SMS ye lain deui ngaji rada kebalnya hujan deui aduh dibalas deui ku nyana ka ditu SMS na hujan wallahu a'lam.